Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى مؤلف هذا الكتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم layan nyuhunkan pitulung nyuhunkan didaukiahkan kakersanan zat nuwajibul wujud ayana nujenengan Gusti Allah mantana anu ngagaduhan sifat ar-Rahman sinar ar-Rahim bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan urang sadayana ngaos kana ieu kitab Hikam Ibnu Athaillah. Di alusna pirang-pirang amal. Ieu anu dimaksud teh akmal. Berarti amal bagian dohir. Ari akmal mah nyaeta kana bagian jasad. Ari ahwal nyaeta kana hate, tingkah hate. Bihuluwiha kusabab kosongna itu amal. Amma tina perkara yaukuha nungarintangan itu maha kana itu amal anil kobuli tina ditarimakna. Jadi maksudna teu aya amal nungarintangan kana ditarimakna. Minaria tinaria tah anu amalna dibarengan kuria teh eta matak ngarintangan kana ditarimakna pirang-pirang amal wa goirihi jeung lian tinaria maksudna lian tinaria teh sifat-sifat madmumah anu aya dina diri urang nalika urang keur ngamal aya dina hate tah eta matak ngarintangan amal urang karana naon kana ditarimana. Contohna naon? Ujub, riya, takabur, tasonu anu kamari teh. Jadi lamun urang amal hate dibarengan misalkan dina hate aya sifat-sifat anu garoreng dina diri urang dina hate teh tah eta matak ngarintangan kana ditarimana pirang-pirang amal urang. Wahuduril kolbi jeng ngahalangan tina hadirna hate ma'allahi ta'ala sarta Gusti Allah ta'ala. Pan memang ari riya maha yang disaksi salian ti Allah kitunya. Riya mah hayang ditingali ku batur, hayang dipuji ku batur. Nalika sorangan ibadahna teh sok biasa wae kitunya. Terus nalika urang amalna babarengan rame sebut luar biasa khusyuk gitu. Tanda naria seperti itu. Lamun dipoyok matak moyodok
lamun dipuji matak bangga hati, lamun dicaci ingat ngesan wae ngesan nengen kulantan dipoyok ya, wow maca solawat nengen tadi poyok, ah kita ta, eta tandana jalmi anuri, ya tah eta teh anu matak ngarintangan kana ditarima na pirang-pirang amal urang. Kuring anu ngamal batur nu melong ka kuring, melong batur ka kuring. Urang misalkan keur salat asalna sorangan ya. Keur salat sorangan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kitu pan cepet kitu mudin. Ih aya anu ngamal mum ye. Saurang duaan, tiluan. Kakarakta bismillahirrahmanirrahim beuh dimendok-mendok tah eta tanda nari ria eta teh nu matak ngahalangan kana ditarima na amal urang watu pandi dipelong ku batur moal aya eta teh hadir hate di hadrat Allah moal aya dina hate teh misalkan ieu ucapan ikrarun bilisan usolli fardhol isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ada alillahi ta'ala takbiratul ihram urang Allahu akbar moal aya hadir hate dina hate lamun dina hate urang aya riya lamun dina hate urang aya ujub moal moal hadir hate di hadrat Allah moal eling moal karasa akbarna Gusti Allah anu tumiba anu aya dina diri urang pihali pahliha dina tingkah migawena itu amal jeung dina amal teh rek kumaha ieu hate hadir sarta Allah sabab teu nyaho di Allahna oge kitu pannya teu nyaho ka Allah oge afal Allah teu nyaho sifat-sifat Allah teu nyaho karuhan nurdat Allah mah da sifat-sifat Allah nage ke urang teu diaji arek kumaha urang apalna arek kumaha urang kenalna ka Gusti Allah hey, coba Allah ngagaduhan sifat wujud tepikeun ka akhirna tepikeun ka 20 sifat terus tepikeun ka mustahil 20 sifat di Gusti Allah jumlah 40 sifat tambah anu jaiz hiji tambah jadi 40 hiji terus ditambah deui sifat-sifat anu wajib di Kangjeng Rasul terus mustahil di Kangjeng Rasul 4 8 sakitu terus aya sifat jaid sifat menang di Rasul hiji jadi 10 10 tambah 40 hiji tambah 8 jadi 50 sifat tah 50 sifat teh eta jadi akidah dina diri urang kuduna mah arek kumaha urang kenal ka Gusti Allah na arek kumaha urang nyaho di Allah arek kumaha urang ieu hate urang hadir sarta Allah lamun dina hate urang Allah oge tekenal urang tekenal ka Allah lamun bahasa ilmu hakikat mah ilmu tauhid mah eta teh disebutna ilmu makrifat teh makrifat jalma nu teu nyaho di Allah rek kumaha hadir hate sarta Allah mata kudu nyaho heula di Allah ieu hadir hate ngarasa keagungan Allah ngarasa bageurna Allah dina hate lamun ieu hate kenal sareng Gusti Allah urang pantenya hanya di Allah apa-apa nama merenanya wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi kitupannya tah eta teh lalaguan eta teh kawih eta teh apal-apal nama tapi urang henteng terang kana makna urang teterang kana maksudna atuh da pasti dina ibadah nage urang moal ayaan moal aya buah moal kapetik hasil ka ala buahna matak saur Ibnu Ruslan pan disebatkeun awal wajibin alal insani makrifatul ilahi bistikoni
eta teh panggeulana ka jalma teh wajib nyaho di Gusti Allah. Urang mapan ari ilmu nyaho di Allah dipandirikeun ari ngamal terus heueuh eta oge alus ngan memang cek tadi teh anu ngarintangan amal ditarima ku Gusti Allah eta teh lamun ieu hate hadir di hadrat Gusti Allah. Eta pan padahal eta amal nu dipigawe ku urang teh pan wajib butuh naon butuh nyaho di Allah kudu nyaho ka Allah heula. Saur Ibnu Ruslan awal wajibin pangheula-heulana wajib pangheulana wajib ka jalma anu disebut jelema teh ya, nyaho di Gusti Allah. Nya eta makrifat ka Allah. Arek kumaha hadir hate sarta Allah lamun ieu hate tekenal sareng Gusti Allah. Nyaritakeun kuat iman kumaha lamun teu nyaho di Allah mah. Nyaritakeun kuat tauhid kumaha lamun urang teu makrifat ka Allah mah. Nyaritakeun kayakinan kuatna kayakinan kumaha lamun ieu dina hate henteu nyaho di Gusti Allah. Mana atuh nu kudu ditekadkeun ku urang sahingga jadi iman teh saenyana kalakuan tingkah la ilaha. Naon tah? Teu aya nu ditaat taatan. La ilaha. Mata kan ngucapkeun zikir teh kudu paham nalika ieu naon ucapan urang nyebut la ilaha hate urang ka mana, illallah hate urang ka mana. Maksudna dina makna. Mata benernya lamun ngamal tanpa ilmu boro-boro ditarima ku Allah, latuk balu ditolak ku Gusti Allah. Matakan penting. Di dieu ilmu ma'rifat teh penting nyaho di Allah teh supaya ngamal teh urang teh naon ditarima. La ilaha pan ari logat la ilaha teh teu aya deui nu ditaatan. La ilaha teh nafi, illallah teh isbat. Eta kitu. La ilaha teh mun disundakeun mah eueuh pangeran. Mun logatna disundakeun diterjemahkeunana la ilaha teh eueuh panger eueuh pangeran. Illallah netepkeun pangeran teh nya eta Gusti Allah. La ilaha menurut logat mah eueuh pangeran, illallah netepkeun nya eta anu dijenengan Gusti Allah teh nya eta pangeran. Teu aya deui anu wajib diibadahan. Siang kalayan wengi kalayan saenyana nya eta Gusti Allah. Tuh matak zikir dina ningali kana zikir dohir misalkan lapad la ilaha kupur lamun misalkan ningali kana lapad la ilaha mah naon sababna pan tadi tea ta'rifna atanapi logatna la ilaha teu aya pangeran. Terus misalkan misalkan geus la ilaha blek urang maot ih si eta kupur cenah kitu nya kan kitu lamun ningali secara dohir maujudat kana lapad lapad la ilaha berarti kan teu aya pangeran illallah naon ngaisbatkeun Allah teh an pangeran anu dijenengan Gusti Allah teh nyaeta pangeran anu wajib ditaatan. La ilaha teu aya pangeran illallah kecuali Gusti Allah. Lamun urang ningali kana lapad la ilaha teu aya pangeran. Kitu. Tah lamun ningali lapad kana eta hungkul cing kade kupur nekadkeun eueuh pangeran. Kupur. Naon sababna? Sabab kakarak nepi kana la ilaha ningali kana lapad eueuh pangeran. Illallah kakarak disebutkeun iman dan netepkeun aya pangeran nu dijenenganan Gusti Allah. Eta tah lamun secara dohiriah nama la ilaha eueuh pangeran illallah ngaisbatkeun Allah teh pangeran. Tapi memang harus urang teh apakah ningali lapad sesuai logat
arisa kedahna mah kedahna ditaekeun. Naon sababna? Sabab nalika urang ngucapkeun la ilaha teh naon syaratna ditampi ku Gusti, syaratna ditarima ku Gusti, hate kudu hadir di hadrat Gusti. Kumaha atuh? Lamun dilumpatkeun kana dua makna, eta makna la ilaha jeung illallah. La ilaha jeung illallah moal mata kufur atanapi jeung iman bakal tuluy we jadi kaimanan. Arek ngucap la ilaha, arek ngucap illallah, eta teh iman we. Lamun paham kana makna ieu la ilaha ngabogaan makna ibtikor alaihi kullu ma ada. Tah la ilaha catet tah illallah ngagaduhan makna nyaeta istigna an kulli ma siwa. Ieu ulah salah supaya ieu ahwal urang tingkah hate urang paham nalika ulang urang zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ieu hate teh kudu kumaha nalika ningali urang keur ngucap la ilaha jeung nalika urang ngucap illallah. Hate pertingkahanana. Hiji la ilaha ngabogaan makna ibtikor alaihi ma ada. Dua illallah ngabogaan makna istighnaan kulli ma siwa. Ieu ilmu ye. Singkat deh. Ari ibtikor kulluhu ma ada. Salian Allah kabeh butuh ka Allah. Mana salian Allah? Mah makhluk. Salian Allah teh li goirillah, lian di lianti Allah berarti makhluk. Tah makhluk teh ngabutuhkeun aya na Gusti Allah. Teu aya pangeran misalkan naon keur dina ngucap la ilaha. Teu aya pangeran nu aya berarti mah makhluk. Tuturkeun nyeruhanina supaya paham. Tapi sok sanajan makhluk aya, ayana teh pan eta makhluk teh butuh ka Allah, butuh kumahana. Nalika makhluk aya berarti butuh ka Allah eta makhluk teh diayakeun. Nalika urang bisa butuh ka Allah anu naon? Anu ngabisa ngabisakeun. Nalika urang pinter butuh ka Allah berarti anu minter minterkeun. Matakan ieu lisan ngucap la ilaha, hate mah ningali nyaksi ka makhluk anu loba, tapi eta makhluk ngabutuhkeun ka Gusti Allah. Kana naon? Karena makhluk butuh kana wujudna Gusti Allah. Ta eta maknana ibtikor kullu ma ada. Nalika urang ngucap la ilaha, lamun terus-terusan la ilaha urang ningali kana lapan, kana logat, pan la ilaha teu aya pangeran. Tapi lamun diasupkeun kana makna ibtikor kullu ma ada, eta teh berarti sok sanajan urang ieu hate ningali makhluk, tapi lobana makhluk teh ngabutuhkeun kana ayana Gusti Allah. Allah ta. Tapi sok sanajan urang ningali weh makhluk, misalkan ieu mah mata kepala urang ningali makhluk ningali naon bae pokona mah li goirilah, ayana teh eta teh butuh ka Allah. Pakondatiah eta teh ngaranna mata keur la ilaha nyaksi makhluk loba, la ilaha eueuh ilah nu aya mana makhluk. Makhluk teh ghairillah. Naon lian ti Allah. Berarti makhluk loba keur maca la ilaha ngan sanajan makhluk loba kasaksi keur la ilaha urang ngucap, tapi ibtikor butuh eta teh aya na makhluk teh kasaha ka Allah anu ngaya ngayakeun. Kapaham teh Maudi? Berarti pas ngucap la ilaha teh ieu ikrar bilisan hate nyaksi naon ningali makhluk loba, tapi sok sanajan hate ningali makhluk loba, eta teh makhluk butuh kana ayana Gusti Allah. Ibtikor tah maknana ngabutuhkeun makhluk teh kana ayana Gusti Allah.
tuh pak butuh kabeh oge kamna makhluk teh ka Gusti Allah mah butuh urang oge pan kumpul saperti kieu teh butuh ka Gusti Allah bener teh butuh butuh naona butuh didaekeun butuh dibisakeun datang timnon berangkat di bumi ka majlis eta teh butuh ka Allah butuh naona butuh kuat dina leumpangna ka majlis butuh daekna sahingga daek hadir di majlis butuh bisa na sahingga urang bisa hadir di ieu majlis berarti urang kumpul di ieu majlis teh wungkul eta teh naon keur aya urang diayakeun ku Gusti Allah keur daek urang didaekeun ku Gusti Allah keur bisa paham urang dibisakeun paham ku Gusti Allah jadi nalika urang ningali mata kepala makhluk tapi ieu hate ngabelesat ka Gusti Allah makhluk teh butuh ku ayahna Gusti Allah kartu tah sabenerna mah kitu matakan nalika urang menang duit tadi misalkan dina kasab ieu hate teh langsung ngabelenyeng we ka Gusti Allah ieu duit teh butuh ka Allah naon butuh ka Allah teh da upami ku Allah teu diayakeun ieu duit moal aya ieu dina leungeun urang eta duit. Jadi sok sanajan urang ningali makhluk loba teu kaleungitkeun Allahna naon sababna maknana eta makhluk teh ibtikor kulluhu ma'adah jadi sakabeh makhluk teh ngabutuhkeun kana ayana Gusti Allah. Jadi moal moal goplah hate teh. Jadi hate teh moal teu eling ka Gusti Allah. Jadi sok sanajan Mang Udin la ilaha golenceng we misalkan misal ya mah innalillahi misal tapi kulantaran ieu hate geus nyaksi la ilaha ningali kana logat nama teu aya pangeran tapi nu aya berarti makhluk tapi eta makhluk ngabutuhkeun kana ayana teh kana saha ka Gusti Allah tuh eta jadi iman we teu jadi kufur. Naon sababna? Geus naon? Geus ibtikor. Makhluk butuh ka Allah. Sadayana perkara butuh ka Gusti Allah. Ieu penting butuh ka Gusti Allah. Naon? Ieu teh nu ngayakeun penting Allah teh. Berarti penting teh taat ka ilah. Taat ka Gusti Allah. Da saur Allah ku anjeun, "Hei penting, hadir anjeun, hadir ieu penting." Lamun teu hadir berarti moal magrib magrib. Kitu bahasana. Nya eta makna la ilaha teh ibtikor alaihi kullu ma ada sok sanajan urang ningali loba makhluk tapi eta makhluk ngabutuhkeun kana ayana Gusti Allah matakan la ilaha it makhluk weh misalkan katempo teh loba ieu ku urang teh ngan ieu hate teu ningali eta teh bahwa makhluk teh ngabutuhkeun ka Gusti Allah tah eta anu disebutna makom parki atanapi makom parku ningali ka makhluk tapi teu ningali kana ayana Gusti Allah tah makom parku atanapi makom parki. Padahal lamun dilumpatkeun kana maknanya dina kitab-kitab tauhid am tetep we maknana mah eta teh jero naon sababna sabab ngabedah naon anu sering ku urang diucapkeun teh la ilaha illallah matakan sing saha jalma nu naon anu ngucap la ilaha illallah daholal jannah cenah kitu nya asup ka surga tapi lamun teu nyaho kana makna eta anu dibaca ku urang apalagi henteu naon henteu hadir ieu hate sarta Gusti Allah atuh berarti latuk balu ditolak teu ditarima ku Gusti Allah. La ilaha nyaksi ka Allah loba tapi sanajan kasaksi lobana ibtikor maknana teh butuh ka Gusti Allah. Sakabeh lian Allah kabeh ge butuh ka Gusti Allah. Ayana jelema usikna jelema kepatna jelema ngalengkahna jelema ngaliukna jelema butuh kabeh ka Gusti Allah tah mun Allah dipika butuh kulian Allah keur maca la ilaha Allah na teh pan eta teh dipika butuh kulian Gusti
Allah berarti misti Allah nate naon nunggal. Matakan kadinya. Misti Allah teh naon kudrot. Misti Allah teh irodat. Misti Allah teh ilmu. Misti Allah teh hayat. Misti kaunuhu kodiron. Misti kaunuhu muridan. Misti kaunuhu aliman. Misti kaunuhu hayyan. Mata keur maca la ilaha salapan sifat nu jadi akidah aya dina hate urang mengenal Allah melalui sifat-sifat Gusti Allah eta teh goriji teh nepi ka dinya. Lamun si jalma ieu hate henteu bisa maca kana salapan sifat nu jadi akidah dina hate urang eta teh tobii ngaranna. Berarti akana sarua jeung sasatoan. Pan anu ngabedakeun ieu antara jelema jeung sato teh anu ngabedakeun naon? Jelema mah ngagaduhan sifat naon? Akal goriji, ari sasatoan mah akal tobii. Berarti urang tinggal tapakuran we kira-kirana anu salapan sifat nu jadi akidah dina hate urang nancep. Eta nges paham apa acan salapan sifat eta. Allah teh kudu nunggal. Allah teh kudu kudrot. Allah teh kudu naon irodah. Allah teh misti ilmu. Allah teh misti muridan. Allah teh misti hayat. Kaunuhu kodiron. Kaunuhu muridan. Kaunuhu aliman. Kaunuhu hayan. Tah salapan sifat jadi tekan. Jadi naon? Jadi akidah anu nancep dina hate. Lamun eueuh dina hate urang eta teh lain goriji anu berjalan dina hate urang. Akalna nya eta tobii berarti rupa jelema tapi makna nama naon? Domba kitu. Tah eta kitu. Matakan penting ngaji ilmu makrifat teh. Atu arek terpenting kumaha urang dina salat naon ngabakti mi Gusti ka Gusti Allah tapi Allah na oge urang teu dikenali. Arek kumaha meunang rido Allah ieu hate teh teu acan rido ka Gusti Allah. Naon sababna urang can rido ka Gusti Allah? Karena ieu hate can kenal sareng Gusti Allah. Eta kitu penting matakan cek Ibnu Ruslan disebutkeun awal wajibin alal insani panggeulana anu wajib ka manusia teh makrifat nyaho heula ka Gusti Allah. Pan ditanya heula panggeulana naon? Man robuka. Kitu. Saha pangeran anjeun? Lamun di dunia urang teu makrifat ka Gusti Allah, teu kenal ka Gusti Allah, moal bisa ngajawab, moal. Naon sabab? Mulut terkunci. Terkunci mulut. Dalin nu ngajawab dari masuk bohong. Kitu. Anu ngajawab kumaha? Pertingkahan urang keur di alam dunya na kumaha? Sok sanya dan dipapatahan ge. Hei siapakeun ti ayeuna lamun naon malaikat munkar nakir nanya man robuka kusia jawab Allahu Rabbi kitu di ayo diapalkeun. Tapi keun kaapal-apal tapi tingkah hate nya ahwalil qulub tingkah hate jeung amal-amalan urang henteu nepi henteu usul ka Gusti Allah engke di alam barja boro-boro bisa ngajawab palingan naon anu ditanya-tanya. Kan ieu mah mulut mah dikunci. Tah pentingna ngaji makrifat. Penting. Salapan sifat anu ditekadkeun dina makna la ilaha. Eta penting kacida. Tah goriji teh nepi ka dinya. Goriji teh pan akal nu aya di jelema teh bisa dibedakeun mana tobii, mana goriji. Lamun tobii mah nalika urang yeuh di nampi nikmat, nampi rizki ti Gusti Allah teu syukur berarti eta tobii. Lamun syukur berarti eta goriji. Disebutna kitu. Ari akal goriji anu apal, anu naon nu kenal kana sifat-sifat Gusti Allah. Tah eta teh goriji ngaranna ngan can nepi kana ruhani naon
can ngarasa ieu teh bagirna Gusti Allah, can ngarasa kudratna Gusti Allah, can ngarasa irodahna Gusti Allah. Eta makan ruhani, akar ruhani disebutna tos nyaksi, tos kabandungan ku hate urang. Kitu. Tapi pikir sifat Allah keur maca la ilaha anu salapan teh. Katakan penting eta teh. Dipelajari teh. Ngaji ilmu eta teh penting karena memang ahwalil qulub. Matakan cekolot baheula disebutkeun jalma mah sok kumaha jerona. Pan kitu. Lamun jerona alus, hatena alus, hibar kaluar. Sok sanajan teu alus mun sanajan urang disenyum-senyum tapi hate teu alus, ah katingalina we rumeuk eta mah. Hambar kitu. Tah Allah tepan kulantaran dipika butuh kulian Allah berarti kudu nunggal berarti Allah teh naon sababna lamun Allah teu nunggal berarti bingungan anu ngadua misalkan ya Allah teu nunggal Allah loba misalkan aya hiji aya dua aya tiluna nun Gusti paparinan abdi kasehatan cek Allah nu hiji deui ku kaula dibere kasehatan cek Allah nu kahiji anu kadua ah moal sia mah ku aing moal dibere sehat semek gering we wah teu pas ya heula eta teh antara Allah jeung hiji jeung Allah nu dua tah berarti kudu nekat keun dina hate lamun geus maca la ilaha sakabeh man makhluk teh butuh ka Gusti Allah berarti Allah na teh kudu nunggal naon nunggal kumaha teu aya deui anu kawasa salian Gusti Allah teu aya deui nu kemenang anu mampu ilian ti Gusti Allah teu aya deui anu kawasa angin Gusti Allah kitu teu aya nu ilmu angin Gusti Allah teu aya anu wujud angin Gusti Allah kitu kuduna tunggal kudu nunggal Allah na dipika butuh eta teh Allah kulian Allah lamun Allah teu nunggal mah kumaha ribut lah lamun Allah teu nunggal mah ribut hancur di alam dunia cek Allah anu kahiji misalkan ye isukan mah matahari atana pipanon poe teh bijil ti belah kulon weh misal cek Allah anu kahiji geus ti belah wetan bijilna atuh meureunan teh adu apa kumaha kitu hancur dunia nandakeun ieu dunia aya nandakeun langit bumi aya nandakeun ieu matahari nandakeun bulan bentang aya ieu nandana naon Allah teh nunggal katakan qul huwallahu ahad nunggal Allah teu aya anu nyarupaan ka Gusti Allah teu aya anu sama sareng Gusti Allah teu aya anu sami sareng Gusti Allah singkade tuh cek Allah nu kadua pan tadi teh kade loba jadina engke teh loba paham lamun misalkan seueur Allah nama ngegeryekna kitu tah kulantaran ieu naon dipika butuh ku makhluk Allah teh nyaeta makhluk butuh usik makhluk butuh ningali makhluk butuh ngadenge makhluk butuh ngalengkah makhluk butuh naon barang dahar berarti tah makhluk teh Allah teh kudu mampu eta teh naon kudu mampu ngayakeun anu dipika butuh ku makhluk kan kitu makhluk butuh ngalengkah berarti kudu mampu ya Allah teh naon nyeun lengkah dina suku urang luar biasanya Gusti Allah yakin berarti Allah teh ngagaduhan kudrat mampu bisa kawasa matakan teu aya tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah kitu kan asal urang kejeng insyaallah pasti pareng maka keur maca la ilaha nyaksi we ka Allah kitunya sok sanajan katingali makhluk loba tapi eta makhluk kabeh taat ka ilah taat ka Gusti Allah urang ge taat ka Gusti Allah ayana di alam dunia teh poe Senin aya cenah maneh yeuh lahir taat mangga Gusti jero nang guru bagus tina guhagar ba inung urang kan kitu cenah leutik heula maneh engke sakedeung deui ge 2 bulan 3 bulan bisa ngoronang mangga Gusti tiasa we ngoronang tuh sakabeh makhluk taat ka Gusti Allah. Tah goriji anu paham kadinya eta disebutna akal goriji. Terus ari akal ruhani kumaha? Sok sanajan nyaksi ka makhluk loba tapi Allahna teu kaeueuhkeun eta akal ruhani.
Tah berarti eta teh ditajalikeun eta ruhani urang ka Gusti Allah, ku Allah. Kana naon? Kana af'alna Allah, kana sifatna Allah, kana nurdatna Gusti Allah. Nah, kitu. Anu kadua illallah, maknana illallah teh nya eta istighna'an kulli ma siwah. Eta maknana. Penting ieu nalika urang ka dzikir supaya ieu hate hadir sarta Allah. Nah, la ilaha illallah istighna an kulli ma siwa. Istighna teh sugih-sugih teh Allah teh teu butuhkeun ka makhluk. Kana adnan ayana teh Allah aya teu butuhkeun ka nu ngayakeun, Allah kawasa teu butuhkeun ka nu ngawasakeun. Berarti ngaran tah eta teh istighna sugih eta teh. Pan loba jelema ongkoh sugih misalkannya istighna ongkoh goni ongkoh benghar tapi masih ngantri di balai desa naon nebus beas ras askin eta berarti hakikatna eta encan benghar masih keneh butuhnya makhluk mata hari Allah mata butuh kalian Allah. Mun Allah tebutuh kalian Allah berarti Allah na misti wujud, Allah na misti kidam, Allah na misti bako, Allah na misti mukhalafatul hawadisi, Allah misti qiyamu binafsihi, Allah na misti sama, Allah na misti basor, Allah na misti kalam, kaunuhu samian, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakaliman. 11 sifat nu aya dina makna istighna an kulli ma siwa ari istighna teh teu butuh ka makhluk eta istighna. Jadi tadi 8 ditambah 11 jadi 20 sifat kudu nancep jadi akidah dina diri urang. Lamun can aya 20 sifat anu nancep jeung paham urang kana maknana berarti eta urang masih keneh ngabogaan anu digunakeun teh akal tobi rupa na rupa jelema tapi maknana mana ucing kitu. Matakan sok cecermet we, sok nyokot hak batur we, sok korupsi we, tuh lupa nama dedegan nama ganteng nama jongkung gede tapi makna sapi naon sabab teu apal kana 20 sifat anu jenengna di Gusti Allah. Singkat ta Allah wujud Allah teh teu butuh kana ngawujudkeun. Matak aya na kidam jeung bako, kidam aya naon kidam eueuh mimitina, bako aya ana eueuh tungtungna. Allah teh ajali tur abadi eta Allah. Matakan Allah mah teu aya mimitina jeung teu aya tungtungna da ngagaduhan sifat kidam jeung bako. Eta teh ajali tur abadi eta Gusti Allah. Salian ti Allah teu ngagaduhan ajali jeung abadi. Nu kadua aya nu teu ajali tapi naon? Teu ajali teu abadi eta urang makhluk. Pan aya na urang pan aya mimiti nanya eueuh heula terus ngege urang eueuh deui berarti ieu henteu ajali henteu abadi. Anu katilu aya anu teu ajali ngan abadi naon? Teu ajali teu ajali nama tapi abadi naon? Surga jeung neraka. Surga jeung neraka aya mimitina tapi eta teh diabadikeun ku Gusti Allah. Berarti surga neraka teu ajali tapi abadi. Aya deui aya bahasa ajali ngan teu abadi ta eta mah moal aya. Mata lamun dina ilmu ngabahasakeun ajali eta teh pasti abadi nah. Nya ngan lamun ngabahasakeun abadi tangtu naon ajali. Kitu bahasana. Surga abadi
naraka abadi nganti ajal. Kan nyeun matak Allah na misti wujud disebutna wujud hakiki. Nah, urang mapan wujud aridi naon anyar. Lamun anyar misti kudu aya anu nganyarkeun kulantaran wujudna hakiki. Leungitkeun di Allah, Adam lahek dileungitkeun di Gusti Allah. Naon Adam Adam sabek teh keur ngaleungitkeun pertanyaan dari kapan sih adanya Tuhan? Gitu. Dihempaskeun eta pertanyaan ku ayana sifat kidam. Matakan lamun aya pertanyaan dari kapan mah berarti kana perkara anu aya mimiti. Mimiti na kulantaran Allah ngagaduhan sifat kidam ayana teh teu aya mimiti na berarti teu sah ka Gusti Allah bertanya kepada Allah dari kapan sih Allah adanya. Gitu kan, jadi teu pantes tah dihempaskeun Adam sabek teh saperti kitu. Pertanyaan sampai kapan Adam lahek misalkan, sampai kapan sih adanya Tuhan, tah eta pertanyaan teh dihempaskeun ku ayana sifat bako teh teu aya tungtungna atanapi langgeng atanapi abadi. Makana lamun aya pertanyaan tepikeun ka iraha berarti kana perkara anu aya tungtungna kulantaran Allah mah abadi berarti henteu sah nanya ka Gusti Allah tepikeun ka iraha Allah teh ayana. Katosnya murid kitu lajengnya tersakudeung murid. Wa tah jadi teu dina ngamal teh moal aya hadir hate sarta Gusti Allah lamun henteu makrifat ka Gusti Allah. Tah anu tadi makrifat ka Gusti Allah, kenal ka Gusti Allah teh anu 20 sifat eta nancep jadi akidah. Nemean weh keur urang ngamal teh ieu hate hadir sarta Allah. Kitu bener hadir sarta Allah na teh naon? Naon badan mah keur salat tetep eta teh ruhani na nyaksi kana kaagungan Allah. Kuring ieu teh salat teh ditiasakeun salat ku Gusti Allah. Kuring ieu bisa salat teh dilain bisa kuring tapi kuring dibisakeun ku Gusti Allah. Ieu sedekah teh lain bisa kuring, lain menang kuring tapi ieu kuring didaekeun jeung dibisakeun sedekah ku Allah. Tuh. Eta anu pertanda ngamalna teh atanapi ngamal-ngamalanana ieu hatena hadir sarta Allah tandana eta. Eta sudah barang tentu eta teh ditampina ku Gusti Allah. Dikabul ku Gusti Allah. Katanya wa adamistighalihi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jeung teu katungkulna itu si iman digairihi kulian Allah. Jeung teu katungkul kulian Allah pan urang mah sering katungkul kulian Allahnya. Sering surga teh lian Allah eta teh berandaekna urang mah pandaekna migawe salat teh kulantaran hayang-hayang asup ka surga. Katungkul ku surga. Naon cenah Maudin rajin amal sok supaya asup ka surga. Rupana eta. Tah berarti dina ngamalna eta teh katungkul ku surga. Sanes katungkul kana naon hoyong kenging ridho Allah. Tah tanda teu ditarima eta sapertos kitu. Nya, surga teh lain Allah eta teh. Ngan eta surga boga na Gusti Allah. Kejar mah anu gaduhna we, kejar mah. Kumaha cara ngejarna? Ah hoyong ridho Allah we. Berangkat ka pangajian ikhlas lillahi taala. Dina hate nun Gusti abdi bade berangkat ka pangajian, mugia dinaungi ieu abdi dipaparinan ilmu nape, ilmu manfaat ku salira Gusti. Abdi dongkapna ieu ka majlis teh sanes tiasa abdi sareng bisa abdi. Tapi ieu abdi berangkat ka majlis ieu teh dikersakeun ku salira Gusti sareng dibisakeun ku salira Gusti. Hatur nuhun Gusti. Tah hate teh nyaksi ka Allah anu ngairodah urang hadir di majlis. Tah eta nu disebut nepi hate ka Gusti Allah teh. Tah eta bahasa bisa ningali Allah teh. Hate urang nyaksi kana kaagungan Allah maksudna teh kitu. Minal wasawisi syaiton niati. Dina pirang-pirang rintangan nu bangsa setan.
Komo atuh mun jelema hatena poe ka Gusti Allah mah nya sering digoda ku setanana, sering digoda. Eta teh setan teh cicing patina hatena poe nyun kapling. Nyun kapling. Cacak-cacak ngucang oge setan mangarogrog wae komo nu caang nu kompoe hatena. Ari jalma anu teu takwa mah pan ngaraksa hatena, anu jalma takwa mah ngaraksa hatena kana kaimananana. Sok ngaraksa ningali kayaan penting oge nyaksi eta penting teh taat ka Gusti Allah hate-hate. Penting anjeun teh taat ka Allah geuningan. Naon taatna kulantaran anjeun aya ieu teh berarti butuh ka Allah anu ngayakeun. Tuh keur ngojeg teh keur di pangkalan teh. Ieu teh geuningan angin ngahiliwir tandana aya anjeun angin, ieu teh anjeun teh berarti butuh ka Allah anu ngayakeun anjeun. Hiliwir ka kami jadi kami teh segerna luar biasa henteu hareudang bayeung yang eta teh ngajadikeun ibadah tapakur. Ingat tapakur sajam melebihi dari no? Melebihi tina ibadah 70 tahun salat sunah subhanallah nya matakan ieu hate kudu hadir sarta Allah. Matakan anu hatena eling ka Gusti Allah na subhanallah. Hingga eta hate teh nyaksi kana kudrat Allah, hate nyaksi kana iradah Allah, bageur Allah, nyaksi kana sama Allah, nyaksi kana basorna Allah. Hate urang ku Allah teh disaksikeun keur dina kasab teh disaksikeun keurna keur dina salat disaksikeun, disaksikeun beurang jeung peuting. Teu aya waktu anu kacoceng dina panyaksi Allah kana panyaksi ka Allah dina hate urang. Tah eta kitu. Mina juhdi tina juhud fi dunya di dunya wal ikhlas jeung ikhlas lillahi karena Allah bi ayak sida ku yen neja si jalma bi amalihi kalawan amalna si jalma ubudiyatallahi ibadah ka Allah. Ta eta atanapi ngaku sifat keabdian. Maksud lillah teh dina ibadah teh maksudna teh hayang karena ridho Allah we. Ah kuring mah ibadah teh lillah. Naon? Hayang karena Allah. Berarti ngaran-ngaran lillah mah teu aya anu dipimaksud. Henteu aya anu dipiseja salian ti Gusti Allah. Sodakoh daek misalkan ah supaya balik deui 10 kali lipat teu lillah eta mah. Teu ikhlas, teu bersih. Kumaha atuh? Ah ieu mah lillah hayang karena Allah we, hayang karena ridho Allah. Tah eta. Pasejaanna ka Gusti Allah kitu nya. Teras la li talabil haddi ajilin. Lain karana neangan bagian anu buru-buru atanapi lain rek neangan dunia. Lamun urang ibadahna, ibadah teh lain hayang diburuhan lah. Diburuhan ayeuna misalkan urang salat non salat duha supaya engke dina kasab berhasil lain hayang kadinya, lain hayang kadinya, hayang ridho Allah we. Wala sawabin ajilin lain rek neangan ganjaran anu tempo atanapi surga jeung neangan ganjaran nu engke atanapi surga dina ibadah dina amal teh teu inget-inget acan kadinya teh tapi ingetna ka Allah nuju naon nuju ngairodah dina amal abdi. Tah eta tanda husnul amal, eta teh tanda alusna naon alusna pirang-pirang amal. Wa husnul ahwali tah anu kadua wa husnul ahwali jeung alusna pirang-pirang tingkah kalawan hate minatahakuki tina nganyatakeun aeta makuni tegasna tetep pi maqomatil injali dina makom injal. Naon dina makom injal teh makomnya eta ma'ariful ilahiyah, makom ma'rifat ka Gusti Allah. Naon cenah makom injal ae fil maqomati tegasna pirang-pirang makom allati anu tanjulu turun itu lati pikulu bil arifina kana hatena jalma-jalma anu ma'rifat kabeh turun ka jalmi anu makom ma'rifat mah ku Allah teh dimakrifatkeun hatena dimusyahadahkeun hatena tumetep dina hate teh nu nyaksi ka Gusti Allah. Sok sanajan ieu mata kepala ningali makhluk loba eta makhluk butuh we ka Gusti Allah.
dina ngayakeun dina leumpang, urang misalkan leumpang ieu teh suku teh butuh ka Gusti Allah, naon anu ngabisakeun ngalengkah ieu dina suku. Jadi urang leumpang oge eling teh ka Gusti Allah. Ih, ta eta ngaranna teh husnul amal teh kitu. Husnul ahwal, tingkah hate anu alus teh kitu. Jadi sariring-riring dumadi sarengkak saparipola urang teh ingat teh ka Gusti Allah. Henteu-henteu naon, henteu goplak, henteu poho. Henteu lain, henteu-henteu eling gitu bahasana. Eling we ka Gusti Allah. Tuh nya wahya tahari itu lati teh eta ma'arifun ilahiyatun pirang-pirang kamakrifatan anu bangsa kapangeranan. Ma'arif ilahiyah teh yen nyaksi ka Allah nya eta Allah teh naon nu ditaatan ku sakabeh makhluk. Allah teh nu ditaatan ka sakabeh ku sakabeh makhluk. Isukan misalkan kuring meunang 100.000 cek Allah teh, hey duit bikin datang anjeun ka Mang Udin 100.000. Tuh. Berarti nalika menang duit ieu teh oh ieu teh duit butuh ka Allah anu ngayakeun duit. Terus hate teh atur nuhun Gusti ieu teh artos teh ti salira Gusti. Tah eta ngaran hate nyaksi ka Allah kitu maksudna teh. Jadi tah eta anu disebut syukur teh. Tah eta anu disebut nepi teh. Tah eta anu disebut ahwalna husnul ahwal teh alus tingkah teh. Keur meunang duit na ge jadi ibadah, maksudna teh kitu. Jadi ibadah teh di luar salat teh jadi ibadah. Cacak-cacak di luar salat komo di jero salat mah. Bacaan paseh luar biasa. Makhrajul hurufna bener, hate hadir sarta Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dina hate teh nya, Gusti nu agung. Salira Gusti mah parina nikmat Ar-Rahman sareng Ar-Rahim ka diri abdi. Ar-Rahman, Ar-Rahman, Ar-Rahman sifat Rahman salira Gusti yeuh nikmat Ar-Rahman yeuh jeleg ayana abdi yeuh di dunya tanda ayana sifat Gusti nya eta Ar-Rahman. Ar-Rahim nun Gusti yeuh teh abdi tandana abdi naon tiasa salat sapertos kieu teh tiasa ibadah ka salira Gusti teh nandakeun ieu teh salira Gusti ngagaduhan sifat Ar-Rahim tumetepna urang di alam dunya tah eta wujudna sifat Ar-Rahim Gusti Allah. Ar-Rahman jregna urang di alam dunya, Ar-Rahimna ngamayengkeun urang ieu di dunya. Karasa tah begitu maca bismillahirrahmanirrahim ya dina hate teh nyaksi kana kaagungan Allah. Salira Gusti anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman teh, salira Gusti anu ngagaduhan Ar-Rahim teh. Eta teh keur salat. Subhanallah. Luar biasanya mun kitu tah. Eta hayang bisa kitu kumaha? Ngaji ilmu makrifat heula karena naon? Karena anu diparentahkeun awal wajibin alal insani. Pangheulana jalma teh wajibnya nyaho ka Allah heula. Kitu bari barengan naon ku ilmu ibadahna barengan ku hatena hadir sarta Allah. Tapi moal moal bisa hadir sarta Allah lamun ieu hate henteu apal henteu nyaho ka Gusti Allah kitunya. Terus satik deui satik deui yuridu nu ngadatangkeun ha kaitu lati saha Allah taala Gusti Allah taala alal kulubi kana pirang-pirang hate tah ngadatangkeun kana hate na teh nyaho di Allah ma'rifat we ka Gusti Allah ku hate nu saha eta hate nu janten kakasih Allah matakan tanda jalma arek jadi wali Allah tanda jalma arek jadi kakasih Allah ieu eta jalma teh paham kana sifat-sifat Gusti Allah. Allah teh wujud kitu, Allah teh baqo kidam, Allah teh baqo, Allah teh mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsi. Tah eta teh kudu paham kana maknana supaya ieu urang bisa ngamaknaan dina hate. Tah tandana jadi kakasih Allah teh geus ngaran-ngaran jadi kakasih Allah lapatahna alaihim barokatim minas samai wal ardh bakalan dibuka keberkahan yang ada di langit oleh Allah dan bakalan dibuka keberkahan yang ada di bumi oleh Allah lamun geus dina makom
kakasih Gusti Allah. Tuh nya. Tah eta. Lamun misalkan ieu hate henteu nyaksi ka Gusti Allah sok sanajan urang sok sanajan urang sering maca anak misalkan maca ngucap Allah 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 misalkan Subhanallah Subhanallah tapi teu paham kana maan nyata kitu teh ya. Pakuluman digoyil min ya amalhu amalhu madudatun latuk balu di mana-mana ngamal tanpa ilmu boro-boro ditampi ku Gusti Allah latuk balu ditolak matakan ngaji penting teh ngaji wajib teh parduain ngaji teh tah eta supaya nyampurnakeun dina amal urang nyampurnakeun dina amal dohir nyampurnakeun oge dina ahwal atanapi tingkah batin urang soalna jasa dan waruhan kudu ngiman ka Gusti Allah. Ngabdi ka Gusti Allah jasad dan waruhan. Henteu jasad hungkul, ruhani urang oge batin urang kudu ngabdi ka Gusti Allah. Atuh lamun misalkan jasad hungkul mah heueuh matakan lolobana. Urang mah misalkan urang diri pribadi sok kakarak oge ieu takbilatur ihram dina naon niat salat magrib. Sholli fardhol maghribi salasa rakaati mustaqbilal kiblati ada lillahi ta'ala Allahu akbar. Celengceng hate ka pasar. Tuh, celengceng hate ka sawah, celengceng hate ka mana, ka pasir, ka kota. Tuh, berarti eta hate henteu hadir sarta Gusti Allah. Supaya henteu kitu kumaha, supaya henteu kitu naon alap ilmu secara dohirna, alap ilmu syariatna di bidang fikihna, alap ilmu di bidang batiniahna, di bidang hatena, naon tasawuf tauhid makrifat ka Gusti Allah. Jadi penting naon ilmu fikih penting, panduaen ilmu tasawuf tauhid penting, eta panduaen ilmu makrifatullah eta penting. Sababna kumaha? Sabab urang tadi parentahkeun ku Gusti Allah teh geuningan kudu ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tesamata-mata kaula nyeun jin jeung manusa angin kajaba wungkul pikeun ibadah ka kami. Maksudna teh kumaha ieu teh pikeun ibadah ka Gusti Allah teh emang ti isuk tepikeun ka sore tepikeun ka isuk deui urang teh kudu totongengan wae bahasana kan kitu. Lain perkara kadinya di jero salat kudu dijadikeun ibadah, di luar salat woge kudu jadikeun ibadah. Kumaha tandana jelema keur urang misalkan kasab kudu jadi ibadah? Ieu hate hadir sarta Allah. Kumaha carana? Carana urang niatkeun sampurnakeun niat, sampurnakeun ikhtiar arek berangkat kana kasab lillah kana Allah. Ieu kuring didaekeun kasab ku Gusti Allah. Kuring dibisakeun kasab ku Gusti Allah. Engke hasilna oge lain ladang tina kasab, tapi eta hasil diayakeun ku Gusti Allah. Jadi untung jeung rugina teu matak ieu. Hate henteu mata kecewa karena ieu hate geus hadir sarta Gusti Allah. Tah eta disebut ibadah teh. Di luar salat ibadah, di jero salat oge ibadah. Sakedapnya. Takunu anu kabuktian itu lati eta sababan sabab. Pitarkid dakwa dina tinggal ngaku atanapi teu ngaku wa adamil iltipati jeung teu ngareret. Ila jam na ila jannatin kana surga ladang tina kamakrifatan hate urang teh naon wauh ka Gusti Allah teh kenal sareng Gusti Allah teh ngajadikeun sabab teu ngaku dina pagawean urang teu ngajadikeun sabab kuring rajin salat kuring getol ibadah kuring getol sedekah teu diaku eta ku urang teh naon sababna sabab ieu hate teh nyaksi ka Allah keur ibadah lain kuring nu bisa ibadah tapi kuring dibisakeun ku Gusti Allah. Ujub moal takus kitu. Sombong moal saperti kitu. Moal. Moal rumah saih aing tukang ibadah jadi henteu memandang sebelah mata kana tara ibadah jadi nate. Moal saperti kitu. Matakan penting ieu hate makrifat ka Gusti Allah teh naon? Nyaksi ka Allah da kenal da Allah hungkul anu kawasa teh. Salian Allah teu kawasa. Berarti urang dikawasakeun. Berarti urang dibisakeun. Berarti urang didaekeun. Berarti urang dilempangkeun. Berarti urang dirukukeun. Berarti urang disujudkeun. Lain urang atuh anu ibadah buktina mah naon? Eta sadayana kagung kaagungan Gusti Allah. Prakna beres salat, beres ibadah. Bade ibadah ritual atanapi ibadah sosial. Henteu diaku-aku. Kuring rajin ibadah. Henteu.
Naon sababna? Sabab hate tos nyaksi kana kaagungan Allah. Kuring daekna ibadah didaekeun ku Gusti Allah. Poho-poho acan kamari teh sodako teh sabaraha itu gitu kan. Poho-poho naon sababna? Teu ngaku ieu kuring boga pagawean dina keur sodako. Naon sababna? Tah eta teh hate nu nyaksi ka Gusti Allah. Eta ladang tina kenal ka Gusti Allah. Ladang tina makrifat ka Gusti Allah. Au harobin atawa mabur minan narin tina neraka. Teu inget-inget acan tujuan misalkan teu hayang kuring mah teu hayang kana surga dina keur ibadah salat teh kuring mah hayang ka Allah. Eta kitu. Sumawona au harobin atawa mabur minan narin tina neraka. Sumawona teu sieun kana neraka. Da kuring ibadah teh lain sabab kuring sieun ka neraka tapi kuring mah hoyong ka Allah. Hoyong ridho Gusti Allah. Naon sababna? Sabab neraka jeung surga teh gaduhna Gusti Allah. Neraka lain Allah, surga lain Allah, tapi neraka jeung surga teh bogana Gusti Allah. Berarti dina ibadah teh bagusna tujuanna ka Allah hukul lain kana tujuan hayang asup kana surga sumawona mung asup kana neraka kitunya. Jadi katungkulna ku Allah sanes katungkul ku surga jeung neraka. Eta kitu. Tak eta tandana jelema naon ahwal husnul ahwal alus hate tingkah hatena nyaksi di hadrat Allah. Fa innal murida maka sanyana si murid idza hasala di mana-mana wusul lahu ka si murid naon zalika itu ma'alipun ilahiyatun raqoba maka muraqobah ngintip-ngintip eta si murid maulahu ka pangeran itu si murid biqalbihi kalawan hatena itu si murid antuk nama ieu hate teh ngintip-ngintip we kana kaagungan Allah kira-kira kuring teh isukan teh arek di kamanakeun nya. Kira-kira isukan teh kuring teh arek menang duit sabaraha. Kira-kira kuring teh isukan teh make baju naon. Kira-kira kuring teh ku Allah teh isukan arek dikoloyotkeun ka mana. Tah antukna mah ngabandungan we irodah Allah. Eta teh kitu. Lamun tandana jelema geus wusul ka Gusti Allah mah nepi dina ibadahna ka Gusti Allah. Kitu kan. Lungsur ka eta si murid teh naon. Takdir anu sae ti Gusti Allah ka eta si murid. Palayak sidu maka teneja itu si murid bi amalihi ku amal murid goyrohu kalian Allah. Ibadah teu aya niat hayang kulian, ibadah teu niat hayang ganjaran, tapi hoyong kenging ridho Allah we eta teh kitu. Anu alus amalna mah, anu alus tingkah hatena mah. Wa idza hasala jeung di mana-mana hasil itu si murid dalika karena itu yaksidu bi amali goyroh taholaso maka bersih atuh naon al amalu amal mimma tina perkara ya arikuhu nu ngarintangan makhu karena itu amal anil kobuli dina ditarimana tuh kulantaran iya hate bersih dina tujuan kalian Allah bersih iya hate karena ujub riya takabur bersih ieu hate nalika keur ibadah berarti ieu teh ditampi we naon ibadah urang ku Gusti Allah ditarima ieu ibadah urang ku Gusti Allah naon sababna keur dina ibadahna teu aya deui anu dituju teu aya deui anu diseja iwati Gusti Allah tuh artinya wala makanat jeung samang-samang sakabuktian eh anil wahadil hikmati jeung ari ieu hikmah anu ka 47 eta kadalili sapertikeun ngadalilan lima kana hikmah qoblaha samemehna itu hikmah wala makanat jeung samang-samang sakabuktian al hisalul mahmudatu pirang-pirang perkara anu dipuji eta latan sya'u henteu timbul tina itu hisalul mahmudah goliban dina galibna illa min kasrati zikri kecuali tina kusabab loba zikir wal mudawamati jeung mayeng alaihi kana itu zikru zakarohu maka nutur musonib kana itu zikru bikaulihi kalawan dauhan musonib tah jadi kesimpulanana dimana-mana urang ngamal kudu
tujuan urang, tujuan urang ngan bungkul ka Gusti Allah. Eta tanda tujuan, tanda ibadah urang diterima. Ngan sancang ngamal urang kudu paham heula ilmu naon, ilmu syaratna ditampi eta amal. Naon makrifat ka Gusti Allah. Tah dina hate hilangkeun sifat-sifat madmumah. Keur dina ngamal ujub riya takabur sum'ah tasonu kibir adigung adiguna sombong iri dengki hikdu tulul amal panjang angan-angan tah keur dina ngamal hilangkeun eta sifat-sifat anu jarore eta dina hate urang sahingga urang supaya ibadah urang diterima ku Gusti Allah usul nepi ka Gusti Allah wallahu a'lam bishawab punten ya punten bili ka hiji ka lilaan teuing kaduana bili aya kalepatan nyungkeun ya punten eta samata-mata timbul dina kabodohan teh di sim abdi atuh saumpamina aya leresna aya manfaatna mudah-mudahan sing ngajantenkeun ilmu nape pikeun sadayana pikeun supaya urang selamat dunia dan akhirat. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Salli wa sallim daiman ala ahmada. Sinareng salam mugi tetep salamina rahmat sinareng salam mugi tetep salamina ka Nabi Muhammad sareng kula wargina ka Nabi Muhammad sareng kula wargina salli wa sallim daiman ala ahmada salli wa sallim daiman ala ahmada wa sallim nabina wal balwa wa salimna minal afati wal balwa mugi Gusti nyalametkeun abdi sadaya mugi Gusti nyalametkeun abdi sadaya tina panca bahaya sina rencocoba tina panca bahaya.